Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng patepang deui sareng ibu dina pangajaran bahasa Sunda kelas 10 materi dongeng. Sakilas materi nu bade dibahas dina ieu presentasi. Muka hiji, perkara dongeng. Kadua, ciri-ciri dongeng. Anu katilu, jenis dongeng. Anu kaopat, struktur dongeng. Anu kalima, contoh dongeng. Anu kagenep, analisis unsur dongeng. Sakitu anu tiasa didugikeun. Sakitu anu kapihatur, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.